al mujahiduna fi sabilillah bi amwalihim wa anfusihim eta teh jalma-jalma anu jihad, jalma-jalma anu berjuang di jalan Gusti Allah ku harta bandana, kersa ngainfakkeun hartana pikeun perkara anu mantak turun ridho ti pangeranana. Maksudna nasorupkeun harta bandana pikeun perkara anu diridoan ku Gusti Allah. Ang naon si kauntunganana udunan rojaban, naon si untungna mantuan masjid ku sedekah urang. Maaf, keuntungan yang pertama saat orang yang bersedekah hidupnya tidak akan pernah susah. Janji Nabi, mana kosong malun abdi min sodako, muang ngurangan harta lamun dipakai sedek. Bal yazdad balik tak bakal nambah insya. Kunaon disiksa Jibril eta wanoja jalaran keur hirup di dunya eta wanita jadi seorang istri nu teu daek maturan salaki lamun keur mam Gusti. Awas ka hade ibu ibadah ece ngambang lamun can menang ridho nu jadi salah. Syarat wanita ke surga satu turut ke Allah jeung Rasulna, nu kadua nurut ka nu jadi salaki. Surga bagi seorang istri itu udah bukan pada orang tuanya tapi kepada suaminya. Surga nu aja di salaki dua hiji kolot dua mitoha nangan ibu geus teu diinung bapa surgana aya dinu janten caroge. Mantak lamun anak mah di telapak kaki ibu, kalau istri di telapak kaki suami. Maka bisi salakina najong antep. Tendangan ti surga eta gitu-gitu. Janganlah kau suka membukakan aib sesama. Kesana kemari kau cerita keburukannya. Semut yang di seberang lautan jelas kelihatan, tapi gajah di pelupuk mata tiada kelihatan. Ah, keterlaluan. Iya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi ja'ala hadza jam'ana insyaallah jam'an mubarakah wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan maghfirah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa khairu khalqillah. Allahumma fassalli wa sallim wa barik ala dzatil muhammadati wa rahmatil munazzalah sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa nabiyyina Muhammadin ibni Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa ma'walah ay wa man sabi'a hudahu ila yaumil qiyamah amma ba'du. Faqad qala Allah ta'ala fi kitabihil karim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannah. Al-ayah ayat samimil ayah wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam innal hikmata al-isra wal mi'raj ta'limu li ummati wa qala aidan as-salatu mi'rajul mu'minin wa qala du'a Allahumma barik lana fi rajaba wa sya'bana wa balikna ramadana wa hasil maqasidana wahnu amin. Pan bieu teh keur ngadoa lain keur ngahulang. Aos doana sasarangan aya alim amin mah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fi rajaba wa sya'bana wa ballighna ramadana wa hasil maqasidana. Di pangkar masih kene paciweuh can maca Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Konsumsi gerak maman mangga. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasul habibun nabiyul karim wa nahnu ala dzalika minasyahidin wasyakirin walhamdulillahi rabbil
kahatur ti payun kersa pamandu waktu penata acara nu ku jisim kuring dipihormat sahibul auqat urang doakeun mudah-mudahan anjeunna sing tambih-tambih kaberkahan ti Allah Subhanahu wa taala amin ya Allah ya Rabbal hadratil mukarramin para alimil ulama warasatul anbiya para kiai para ajengan para asatid wal asatidah Bapak Haji Sinarang Ibu Hajah sadayana santri wal santriyah nu ku jisim kuring dipihormat wabil khusus para tokoh masyarakat tokoh agama setempat nu ku jisim kuring dipihormat pangarsa Bapak Maman nyatana Bapak Lebe atau Bapak Wawan atana pi Bapak Dewan oge Bapak Asep Nanang Kustiana oge Bapak Udin Samsudin oge Bapak Maman Disub oge Bapak Mamat oh dia Bapak Omi Kuncen wah hujan ya Pak Omi tulisanana ya Omi Kuncen hujan Pak Omi ya wayahna ulah mandi engke demun bung amun ieu lamun bung turun tah etanya bangkong talian gantung moal turun tah bangkong bangkong na moal turun tehnya Bapak Haji Nuh Kang Aris Bapak Hansip Bapak Agus Suheli Bapak Rudi Bapak Asep Nurjana Bapak Wawan anjay loba amat ya guys Bapak Haji Saganda Bapak Rudianto Bapak Kusnan ini di absenan kudu nyawer saurang-saurang kain kedengnya oke teka langkungan aparatur pamarentah nuku jisim kuring dipihormat keresana para RT ya kakarak abdi ceramah macakan RT lain nomor tapi ngaran poe RT Senen Bapak Nana Mulyana kakarak ya Kang Bapak Senen Bapak Nana Mulyana Bapak Salasa Bapak RT Salasa Bapak Deden Kurnia oke teka langkungan Bapak RT Rabu Bapak Dede Tiadi oke Bapak RT Kamis Bapak Maman Bapak Omi salaku Bapak RT Jumat Bapak Omi double ya kuncen ongko RT ongko ya Bapak RT Sabtu Bapak Toha Suryana Bapak RT Minggu Bapak Darta Bapak RT nepi ka poe kiamat Bapak Cecep Supriyana loba ya RT na di dianya wabil khusus ka Bapak Kadus sepuh urang sadayana sanaos anom kene oge dina kapamimpinanana nyatana sepuh urang ti Bapak Kadus Taman Baru pangersa Muhammad Yusuf Resmana oke kitu deui Bapak Kuwu urang sadayana Bapak Deden Mulyanto alhamdulillah jeung Pak Kuwu enjing mangga sasarangan ayeuna sasarangan deui mudah-mudahan urang doakeun pamimpin urang sadina raga ngaheuyeuh daya ngolah kana desa sing merenang taufik hidayah ti Allah Subhanahu wa taala amin ya Allah ya Rabbal utamina segenap para panitia penyelenggara peringatan Isra wal Mi'raj baginda Nabiuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam teu wilayah yang begitu luar biasa dan bersinergi daripada pemerintah desana boyeg leungeun enteu tangan sinareng para kasepuhan para jamaah sadayana bersama-sama mengadakan acara peringatan Isra Mi'raj ieu mudah-mudahan perjuangan para panitia sing dijadikeun ladang amal ibadah di payunan Allah Subhanahu wa taala amin ya Allah ya Rabbal oke teka langkungan daripada tim hadroh yang begitu luar biasa orang doakan wasilah anak-anak hadroh membaca sholawat menambah rasa cinta kita kepada baginda Nabiuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam pangarsa Bapak Kiai Ibah Misbahuddin Ainul Mubarak Qori Jawa Barat pun lanceuk urang doakeun setiap huruf nu dibaca ku anjeunna sing nurunkeun rahmat ka deudeuh ti Allah Subhanahu wa taala amin kehebatan daripada Al-Qur'an ulama geus pernah ngadamel syairan Al-Qur'an kalamullah unzila ala Muhammad wa qiraatuhu ibadatun wa sami'ahu rahmatun Al-Qur'an kalam Allah diturunkeun ka Nabi Muhammad maosna janten ibadah ngadangukeunana bakal menang rahmah alhamdulillah jadi pangarsa Kang Kiai nu maca Quran anjeunna ibadah urang teu maos tapi ngadangukeun insyaallah bakal menang rahmah insya utamina sim kuring ngaturkeun rebu nuhun laksa ketika bingahan asa berat nanggung berat cuhun berat narima keunana ningali warga masyarakat kampung blok Taman Baru Sunia nu hadir sakieu seueurna alhamdulillah mudah-mudahan urang dieu nu halala diresing para raos yuswana
sing rampil milik rizkina, sing barokah kahirupanana, atau orang blok Taman Baru, masyarakat desa Sunia nu hirupna tani, mudah-mudahan tanina sing salubur, nu arusaha usahana sing talambih makmur. Tapi simkuring tadi ngaos nyatana para jamaah sadayana di blok Teja barang perjalanan kadi ngalangkungan Sangyang eta kacida luar biasana, patamanana luar biasa begitu endahna. Nya tomat ambalayah paku di jalan kitu mun di Bogor geus moal uman eta. Tomat di pinggir jalan kos kitu teh. Nya mudah-mudahan berarti tanina mah subur. Mudah-mudahan hargana sing ngajadikeun patani jadi makmur. Amin. Rada bedas amin euy jiga semangat. Bongan keur turun ya harga tomat. Para jamaah sadayana mudah-mudahan orang dieu nu garadu turunan sing saroleh solehah. Nu teu dalaramang sing diangkat panjawatna ku Allah Subhanahu wa taala. Nu teu acan daramal mudah-mudahan sing kenging pada amalan rizki min haitsu la yahtasib. Amin ya rabbal. Ibu bapak jamaah nu ku Allah mulyakeun ngadegna jisim kuring di tempat ieu teu aya sanes lain maksud ngajarkeun ngojay kamari ngucurkeun cai kaluhur teu pisan-pisan sim kuring masa ukur niat silaturahmi nu dipamrih teu aya sanes barokah tina silaturahmi urang sadayana sing kenging ridho ilahi anak kitu kenging syafaat Kanjeng Nabi turta panjang yuswa sareng gampil milik sinareng rizki. Amin. Dumasarkan ali hampura bae boh bilihna dina enggoning cumarios ieu kirang tata kirang basa kirang panata dudugak lukak lanyap jumantaka kasar basangkal tur gariha bilih ceramah kuring pondok mantak nyogok panjang mantak nyugak maur saur bae carek agung cukup lumur anu kasuhun jembar panghampura anu dipenta ti palawargi sadayana kumaha bade ngahapunten. Alhamdulillah. Ibu bapak jamaah nu ku Allah muliakeun peringatan Isra wal Mi'raj baginda Nabiuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam kita jadikan momentum untuk bersama membangun generasi yang berkualitas, berakhlak, beriman dan bertakwa di era digitalisasi. Sabab naon jamaah sadayana tanpa keimanan dan ketakwaan hancur aina generasi muda. Bener tah henteu? Masya Allah luar biasa apalagi zaman-zaman media. Apa-apa sekarang dipiralkan. Komo barang sim kuring beres istirahat sejenak di bumina pangersa Bapak Wawan atanapi Bapak Dewan barang sim kuring lumampah ningali tikat tebihan eta kamera cing jarentul di hareupeun jamaah bocu aing teh loba nu ngarekam rupana ieu nya mangga kasep alpakir ngaridoan anjeun ngarekam ngan ngawiat dina uploadanana wayahna ulah aya potongan dina masalah ceramah teh cekap we ti bismillah atanapi ti salam pertama sampai salam sim kuring undur kadah diupload sadayana ulah diedit ulah diputang potong tekenging abdi teu ridho dunya akhirat. Saya tidak punya YouTube hampura loba di YouTube ge padewan sim kuring mah lain YouTube sim kuring eta mah sapertos kieu we ayeuna meureun nuju ngaos direkam ku YouTuber terdekat. Silahkan jadikan media untuk nilai berdakwah. Walang tardo angka yahudu walan nasor hatta tatabi amilatahum. Tidak akan pernah ridho orang Yahudi dan Nasrani kepada umat muslim sehingga umat muslim ikut dengan ajaran mereka. Maka hampura perang teknologi ulah eleh orang-orang Islam ge kudu jago IT-na. Jadikeun dakwah ieu teh sebagai sarana lewat media insya. Ngan sakitu we abdi mah teu hoyong naon. Bener Bapak-bapakku wallahi saya tidak pernah ada sakitu loba dina YouTube ngajejer eueuh saurang YouTuber nu setor ka aing eueuh eta teh. Eueuh eta teh. Keun ridho uing mah padahal uing ge nyaho eta teh mereunang duit. Tena naon kasep ridho mudah-mudahan we buah-buah uing ka surga na lewat eta insya pan anfa'uhum linnas sebaik-baiknya manusia itu manfaat dengan orang lain manfaat jang baturna mangga buah-buah ku ngarekamna anjeun heg aya iklanan heg FYP heg menang duit anjeun bisa atuh meureunana pakohan anak pamajikan atuh insyaallah ngan ngawiat we kasep ka hade sanaos wajib zakat satahun sakali abdi mah ngawartosan setiap gajian candak 10% pasikeun ka kiai setempat ka ajengan setempat di lembur anjeun anu ngarajar ikro ngajar tuturutan pepeujeuh ka uing mata setor ongko wau henteu teu naon-naonnya geus ka kiai setempat weh nya teu masalah uing mah ridho talangan lamun dipotong-potong ampun paralun saya tidak ridho karena kadang-kadang netizen yang hadir di media itu beda dengan yang hadir seperti kos kieu pangarsa anu hadir kos kieu mah ngadangukeun ti awal nugi ka akhir sedangkan pan ciri khas karakter ceramah sim kuring mah punten mayunan jamaah teh teu disamikeun anggap ini jamaah 100 orang padahal mah langkung
Kusim kuring dibagi 20 orang resep ngaos, 20 orang resep bodor, 20 orang resep tegas, 20 orang resep santai, 20 orang bebas. Maka lamun uing ngaji we serius, seri-seri na acan kena 20 orang sewoteun. Balik teh ngomong ramean keur di ditunya heuh cenah. Apalagi besok sahabat saya itu salamkeun pangarsa lamun pendak deui tanya ka pangarsa Kiai Haji Nur Khalid atanapi Cepot Sukabumi. Eta sahabat sim kuring deket akrab kos Jin dan Jun. Jadi abdi Jun mahina Jin bejakeun ceuk uing gitu. Bejakeun rekam ku anya kita masalah. Eta CS sim kuring. Tu jamaah hiji resep ngaji, maka ngaji teh ulah ngalantur, kudu sesuai mubtadoha. Acara Rojab kudu dibahas tentang bab Rojabna. Nu kadua aya golongan jamaah nu hadir teh sok milari nungguan humorna hungkul pangarsa. Humorna hungkul lamun teu aya humoran ieu ngecewes yang ngomongkeun wae. Gagal Pak Asep manggil mau balik teh. Kunaon gagal tunduh eta mau balik. Atuh sare we tunduh mah kudu lieur. Tapi lamun ngabodor eueusian punten da lain stand up comedy kadang ieu nu resep ngaji teu kaubaran nya cenah mau balik teh tiasaan ngajak interaksi jeung jamaahna tapi da pulungeun naon bieu teh ngaji teh menang naon rojaban teh aya bae nu kos kitu. Aya nu resep tegas wae 20 urang. Resep ngaji teh nu tegas nu galak luar biasa. Aya nu santai wae. Resepna teh biasa we cigan nu ngobrol. Aya deui 20 urang bebas pangarsa. Cia marek ngaji mode kumaha ge bebas, nu penting balik menang berkat. Aya tah jelema kacingali da tadi na tiungna ge nyengsol wae hese di lempang-lempang. Tuh di aromean tiung hejo. Hampura tiung hejo henteu kabehan oknum tiung hejo. Tuh para jamaah sadayana kitulah ngaranna ge ngaos pangaosan umum benten sareng para kasepuhan para ajengan di dieu lamun muka kitab dina rutinan ngahanca eta mah punten pastina tangtos loba ngaosna da ngaon ngahanca ngabalad bab wuduna bab syarat sah salatna bab rukunna ta eta mah tugas ajengan di dieu da waktosna panjang pangarsa lamun teu beres poe ayeuna datang ka minggon payun atau poe payun bisa dipegali deui. Tapi dumasar kanal ieu mudah-mudahan intina mah uing silaturahmi idharu surun neundeun kadeudeung nunda kanyaah mudah-mudahan urang menang barokah ti Allah Subhanahu wa taala oge syafaat ti baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amin ya Rasulullah ya nabi laka syafa'an wa kadza matlabi ya nabi ya Rasulullah ya nabi laka syafa'ah wa hadza matlabi ya nabi ya Rasulullah ya nabi laka syafa'ah wa hadza matlabi ya nabi ya Rasulullah ya nabi laka syafa'ah wa hadza matlabi ya nabi atal murtaja ya umasiham ishfa'na ya khairul anam syafa'ah ya Rasulullah ya nabi ya Rasulullah sadayana shalawat ya nabi laka syafa'ah wa hadza matlabi ya nabi ya Rasulullah syafa'ah wa hadza matlabi
syafa'a wa hadha matlabi ya nabi ya rasulullah ya Nabi ya Nabi laka syafa'a wa hadha matlabi ya nabi. Sallu ala Muhammad. Allahumma sholli wa sallim wa barik. Mudah-mudahan daripada tim Hadroh Albaniyah hirupna sing tarambih barokah jeung manfaah. Amin. Sim kuring diharewosan ku pangarsa ketua kepanitia Bapak Asep jeung jajaranana wayahna Kang kami menyiapkan grup hadroh. Biasana cenah Kang dina YouTube sok aya jeung hadroh mangga abdi mah dihadrohan atuh sholawat, teu dihadrohan atuh anger sholawat. Gitu. Ngan saya kategori memang senang akan seni, apalagi kalau santri dilibatkan dalam acara-acara Islami. Lain saukur rojaban hungkul, muludan hungkul ece hitanan, nikahan, walimatul arus. Sok panggil barudak santri supados naon aya penyemangat. Abdi kapungkur ngalaman nuju masantren. Gusti, latihan kuat bareuh leungeun eueuh nu manggil-manggil. Aya nu make teh di pasantren pan gratis di kobong sorangan mah. Atuh sugan we dipanggil di lembur mah pan menang udunan hadrohna ge pan menang nyisikeun uang jajan semangat. Pan di pasantren mah kitu aya waktos-waktos narehat sok geuningan santri teh nya kos ibu-ibu lah pengajian sok aya kanya kesenian Islami mah aya rebana. Rebana itu alat yang dipakai orang masyarakat Ansor atau Nabi Madinah menyambut Rasul saat hijrah dari Mekah ke Madinah. Make rebana dan Rasul tidak marah. Lamun ibu umroh, ibu hajian atau napi ibu jarah ka Mekah ka Madinah. Ke bakal napak tilas di antawisna aya di Madinah teh naon? Aya ngaranna tempat ayeuna Masjid Saniyatil Wada. Eta tempat kapungkur orang-orang Madinah nyekelan rebana nyambut Rasul yang datang daripada celah-celah perbukitan menyambut hijrah dari Mekah ke Madinah. Dan Rasul ngambek Kang, Rasul tersenyum saat mereka tola'al badru alaina, dan Rasul tidak marah. Seandainya eta rebana diharamkeun, Rasul pasti ngambek karena Rasul tidak akan pernah diam akan kemaksiatan. Aya hadis takriri, aya hadis qauli, aya hadis afali. Takriri teh cicingna Nabi ningali sesuatu kejadian, berarti eta ngajadikeun hadis bahwasana eta alat ada yang tidak diharamkan. Memang aya alat-alat musik nu diharamkeun dina kitab Sulamul Taufik. Mangga teh teuing eta mah pirarian dina kitab Sulamul Taufik bagian bab maksiat cepil aya ta alat-alat musik, tapi insyaallah ieu mah tradisional jeung alat musik nage nu ngajadikeun urang nganterkeun urang nambah cinta ka Kanjeng Nabi Muhammad. Nya panaya qosidah geuninnya ibu-ibu pengajian qosidah mun ibu-ibu nyekel hadroh lieureun kasep lieureun loba teuing pareasi pan ari hadroh mah tung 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 taratak tung tung tarak tung tung tarak tung tung turung tung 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 turung tung tarak turung tung tarak lieur kan ini mah mantang ibu-ibu mah nu gampang-gampang saja qosidah we geus qosidah mah teu kudu lobaan genepan mahi jeung pokal-pokal. Kuanu gadena 3 kotekna hiji vokalis 2 geus sedeng tung ulah pundung balik teu meunang berkat ulah pundung teta qosidah tah aya deui mang santri nu rada rame mah recet geuning cerawis tah recet eta mah ulah sok protes beda lembur beda ngaran nya hampura. Di Bogor mah anom keneh dipanggilna ece cerawis. Berarti geus kolot di Majalengka mah emak marawis. Udah Majalengka karena ge emak marawis. Rada kolot eta mah berarti nya rada gancang eta mah eueuh opak aya gemblong eueuh opak aya gemblong emping cuhucur opak gemblong opak gemblong emping cuhucur tenanon teh opak mah kentang oge daek sayuran oge daek tomat oge daek cabe oge daek masalahna paku pakarus hampura sim kuring ada status hari ini pagi desa Sunia zuhur desa Sunia loba nu ngomen cenah Kang di dinya mah nu geus mobil pinuh ku sayuran itu nuntos-entos cenah mobil teh pinuh ku sayuran nuntos-entos padewan eta wayahna tadi geus nyiapkeun 2 kardus kurang eta teh 2 kardus mah soalna mau awak ka pinuh mun 2 kardus alhamdulillah terus kasohor geuning eta nu ngomen lain orang Majalengka pangarsa aya orang Kuningan aya orang Bogor anu damel di pasar teh cenah abdi ge nyandak sayuran cenah di Sunia cenah Kang pasti loba mobil akang pinuh teu caing teh canda caing teh kitu hanya insyaallah Kang percaya ka orang Sunia mah lamun teu nya ingetan we ku akang cenah kitu ieu teh mantak wayahna we Pak Kadus eta mah geura siap mun ada loba seutik lah masya
ada ini hadroh eusina mah sholawat nu penting ulah ngajadikeun urang poho ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ibu bapak zaman nu Allah muliakeun dumasar kanal ieu Isra Mi'raj teh kajadian nu kacida agungna pikeun junjunan urang Kanjeng Nabi Muhammad. Bagaimana tidak hebat ini Isra Mi'raj, segitu banyaknya nabi dan rasul Allah, kirang langkung 124 ribu nabi jeung rasulna Gusti Allah nu di Isra Mi'rajkeun ngan hiji-hijina saha Kanjeng Nabi urang sadaya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Namun cek Al-Qur'an walikulli syai'in sababa, dan dari segala sesuatu itu ada penyebabna. Naon si penyebab Isra Mi'raj teh seueur para jamaah di antawisna saur sebagian ulama saurna aya pocog cegan antara makhluk Allah nu ngaranna ardun jeung makhluk Allah nu ngaranna samun atawa sama. Naon maksudna? Hiji aya pacog cegan antara bumi jeung langit. Naon pacog ceganana? Cek bumi jeung langit pacog cegan pahebat-hebat kakawasaan, pahebat-hebat kamuliaan. Cek langit ka bumi mamanas, bumi dedeh teuing maneh mah cicing di handapeun kaula, kaula di luhur anjeun eta di handap wahai bumi. Kumaha cek bumi eta? Teu masalah soal luhur jeung handap, manu penting mah kautamaanana. Utama naon? Cek bumi teh ana khairu minka, aku lebih baik daripada kalian, aku lebih baik daripada engkau wahai langit. Kumaha cek langit para jamaah sadayana? Naon dalilna? Bumi ngarasa leuwih alus tibatan langit. Cek bumi teh hampura langit. Di kaulama aya Baitullah, aya Ka'bah, nyatana kiblat, pusat kiblatna manusia saalam dunia anu beragama muslim, nyatana pusaran tengah-tengah dunia ayana di Mekkatul Mukarramah, tepat lempengan Ka'bah ditancepkeun didamel ku para nabina Allah subhanahu. Tempat tawafna jalma-jalma nu muslim, kaulama aya Ka'bah, kumaha cek langit, di kami oge di anjeun aya Baitullah. Ai cek langit teh I can be written for you. Anjir sakitu-kituna bahasa Inggris teh. Jadi aku lebih baik daripada kalian. Naon hebatna anjeun boga Baitullah, kami ge di langit aya Baitul Ma'mur, tempat tawafna para malaikat. Maka cek langit eta ngomong kitu, kanu jadi bumi, cek bumi teu narima. Di kaula mah hampura langit, aya gunung-gunung membentang tinggi, aya lautan yang begitu indah. Mana langit mah eueuh laut, eueuh gunung. Cek langit ngajawab, tetap aku yang lebih hebat daripada engkau wahai bumi. Sabab di kami mah langit aya bulan, matahari jeung bentang. Moal endah bumi lamun beurang teu dicangan ku matahari. Moal endah bumi lamun peuting teu aya bulan jeung bentang. Maka keindahanmu bumi kusabab ayana kaula langit, tempat matahari, bulan jeung bentang memperindah bumi. Masya malah hampura kahebatan bumi mah eueuhna naon tibatan langit. Cek langit teh sugan aya makhluk bumi ngagambarkeun kageulisan makhluk bumi ku perkara di bumi teu aya. Sugan ibu ngalagu indahnya batu koral, tak seindah namamu, apa moal atuh, tak seindah wajahmu. Sugan ngagoda ka awe geulis, wajah anjeun indah kos batul koral atuh bejah kitu mah lain indah. Tapi tetep we ngagambarkeun kaendahan makhluk bumi, sok make anu aya di lang. Pan kitu syair cintana Kiai Ahmad Kopiah beureum teh, danau tiwa qadhilna kikal badri ajmala fazolat fuadi fiha waki mudolila. Duh neng geuning teu nyana geulis liru bulan purnama, jadi buah di hati anak midede kabina-bina. Mun temut kana kodar tinang tos anak teh sasar. Aduh Gusti paparin abdi sobar ngemut
nyebutkeun nasib jeung qadar. Tuh bumi, orang bumi ge ngagambarkeun kaendahan makhluk nanti lain ka bumi tapi ka langit. Geulis lir bulan purnama sugan aya dohoneng geuning teu nyana, geulis lir batu bara atuh gore atuh geus kitu. Maka hampura bumi moal meunang maneh lawan kaula. Kaula mah aya bulan bintang jeung sajabana. Kumaha atuh eta cek mala cek bumi teh, langit ulah waka adigung gede hulu ulah waka sombong anjeun langit pedah boga bulan matahari jeung boga bintangna. Di kaula ge boga hiji makhluk Allah nu paling mulia, bahkan jadi alasan ieu makhluk Allah teh ngajadikeun Allah kana maneh langit ka kaula bumi ka bulan matahari bentang jeung sagala eusina. Ieu kusabab wasilah aya makhluk Allah nu cinta bernama Muhammad. Laulaka lama khalaqtul aflak, cek Allah na hadis kursi, tidaklah aku ciptakan langit bumi dengan isinya kalau aku tidak akan menciptakan dirimu wahai Muhammad. Begitulah eta langit tidinya ngalangit. Eta langit ngajentul ngahurung balung ngajanteng ngaraga meneng olohok kembang kadu molotot mata simeuten. Gusti heuh bener iraha atuh eta Muhammad geura anterkeun ka dieu, maksudna bawa ka dieu Gusti kaula ge hayang dibarokahan ku Muhammad. Wayahna Gusti kaula isin ku bumi kaula hayang kabarokahan ku Muhammad. Maka kahayang langit diijabah ku Gusti Allah. Tenang langit, kahayang maneh diijabah Allah miwarang malaikat Jibril untuk menjemput Nabi pelaksanaan Isra Mi'raj. Ku Allah ditakdirkeun dicandak Rasul ka langit, dipapai setiap langit ku Kanjeng Nabi. Ieu teh nyumponan kahayang langit. Nu penting urang sumerah ngan pelajaranana ulah sok paadigung-adigung di atas langit masih kede aya lang. Ulah sok sombong di luhureun uduk masih kena aya kurupuk. Tong sok sombong luhureun kurupuk aya kene sendokna. Geus ulah sok sombong di dunia mah. Mun bagja urang dianggo ibadah, mun sangsara dianggo ibadah. Bagjana ibadah anggo kasayan ti Allah pikeun menari ridona Allah. Bagjana keur sangsara anggo kasobaran anjeun supaya menang ridona Allah Subhanahu wa taala. Insya tadi antawisna aya deui pan seueur sauna Rasul nuju di bubungah karena Rasul saat itu ditinggalkan oleh dua orang yang beliau cinta. Hiji wafat Abi Thalib, nu kadua wafat Sayyidah Khadijah al-Kubra radhiyallahu anha, wanita terbaik yang tidak ada tanding sealam dunia. Nyatana Siti Khadijah saduna fid dunya fawzuna fil ukhra bi Khadijah al-Kubra wa Fatimah az-Zahra saduna fid dunya fawzuna fil ukhra bi Khadijah al-Kubra wa Fatimah az-Zahra bi Khadijah al-Kubra wa Fatimah az-Zahra saduna fid dunya fawzuna fil ukhra bi Khadijah al-Kubra wa Fatimah az-Zahra bi Khadijah al-Kubra wa Fatimah az-Zahra. Ya ghayral ihsan wal ata wal ghufran gharatan lil jiran innakum bi ajra. Ya ghayral is'ad wal ata wal irfan gharatan ya asiyad innakum bi ajra saduna fid dunya fawzuna fil ukhra bi Khadijah al-Kubra wa Fatimah az-Zahra bi Khadijah al-Kubra wa Fatimah az-Zahra. Ya ghayral ma'ruf wala sa'il
المغلوب والأصائل الملعوب غرة للمكروب إنكم بأدراسنا في الدنيا حظنا في الأخرى بخارجة الكبرى وفاطمة الزهراء بخارجة الكبرى وفاطمة الزهراء اللهم صل وسلم وبارك. Jamaah nu dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Mangga urang gali tentang hikmah perjalanan mulia baginda Nabiuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Margi sadayana kejadian Isra wal Mi'raj Rasul eta teh pelajaran jang umat jang umat Kanjeng Rasul nyata urang sadayana. Kumaha saur Nabi unggalna innal hikmatal Isra wal Mi'raj ta'limu li ummati. Sesungguhnya hikmah daripada perjalanan Isra Mi'raj adalah naon pelajaran untuk umatku. Aya pelajaran naon? Sabab eta Isra Mi'raj teh tujuan utama cek Allah dina Al-Qur'an linuriyahu min ayatina, akan kami perlihatkan tanda-tanda kebesaran kami. Dulur nuju Rasul diberangkatkeun ti Masjidil Haram ka Masjidil Rasul liren dina 5 tempat, hiji tanah Thayyibah kota Yasrib namina, nu kadua nyatana Sajaratu Musa, nu katilu Bukit Tursina, nu kaopat Baitul Lahmi, nu kalima Masjidil Aqsa. Itu perjalanan Isra. Tidinya perjalanan Mi'raj mulai ku Gusti Allah ditinggalikeun kirang langkung dina kitab Bainama, kitab Dardir karangan Syekh Najmuddin, dicarioskeun bahwasana kurang lebih 11 ketemuan atau pependakan Nabi nalika Mi'raj ka Allah Subhanahu. Ayat 11 gambaran manusia anu ditinggali ku Kanjeng Nabi nalika keur Mi'raj di perjalanan Mi'raj ka Allah Subhanahu wa taala. Di antawisna para dulur jamaah sadayana masyarakat dusun Blok Taman Baru anu sakieu hebatna Kanjeng Nabi anu mulia nuju perjalanan Mi'raj ditinggalikeun ku Gusti Allah. Aya hiji manusia golongan manusia anu ngaurkeun satu kali benih papelakan, barang diaurkeun eta papelakan langsung tiasa jantan harita keneh, bahkan sabada jantan tiasa dipanen harita keneh. Beres dipanen eta papelakan tanpa dipelak jadi deui, dipanen deui jadi deui, dipanen jadi. Kuring hoyong naros jang nambahan wawasan fas alu ala dzikri in kuntum la ta'lamun. Kuring hayang naros ka orang dia orang Sunia yang banyak para petani luar biasa. Punten lamun malak tomat timiti melak nepi ka panen bara bulan biasana 3 bulan, melak pare bara bulan nepi ka panen. Ayat 3 leuwih ka 4 merenya. Lamun melak cau melak eta maksudna teh panen cauna bara taun. 1 tahun, tapi sekali melak jadi deh. Tapi lila 1 tahun, lila 3 bulan, lila eta mah para jamaah sadayana. Ieu mah Rasul mah masya ningalina jalmi murulukeun benihna langsung jadi, langsung dipanen. Barang dipanen nu ditinggalkeun ku bujur ieu nu manen teh langsung jadi deui, balik deui, jadi deui, balik deui, jadi deui. Luar biasa. Aya akang mah ece mah tadi 3 bulan atau ulah waka ku Rasul eleh kene ku uing mah 1 jam setengah jadi panen kentang gedeung ge. Alhamdulillah atuh anu geus jelas doang 2 dus encan ti bos-bos sayuran nu sajen piraku moal nitipkeun ka aing. Kitu we tadi ge disebutkeun bos-bos sayuran, mudah-mudahan sing barokah amin. Ya Allah ya Rabbal alamin. Ieu mah hebat ce, melak harita jadi harita, panen harita teu melak deui tapi jadi deui. Man haula ya Jibril, saha itu golongan manusia modekos kumaha Jibril, ku genah-genah teuing ari melak sakali panenna berkali-kali. Saur Kanjeng Rasul naros ka malaikat Jibril, saur malaikat Jibril al mujahiduna fi sabilillah bi amwalihim wa anfusihim, eta teh jalma-jalma anu jihad, jalma-jalma anu berjuang di jalan Gusti Allah ku harta bandana, kersa ngainfakkeun hartana pikeun perkara anu mantak turun ridho ti pangeranana. Maksudna nasorupkeun harta bandana pikeun perkara anu diridoan ku Gusti Allah. Aya majelis talim keur dibangun ngabantosan, aya masjid keur
direnov anjeunna ngabantosan. Datang panitia Rojaban Bapak Asep jeung jajaranana jeung Bapak Kadus jeung jajaranana ngider poe Minggu teh eta sing daek manggihan bari nambahan. Ya mah kadang-kadang ngari hirup hayang menang pahala malak sakali panen berkali-kali giliran panitia datang ka imah malah ditulakan. Eta mah imah ditulakan hordeng ditutupan ai senda teh diasupkeun poho. Cocorokan pawawan ngabantuan Pak Kadus. Assalamualaikum. Cari cing di dapur. Assalamualaikum. Cak anakna, mama di payun aya tamu. Shh, cicing. Lain tamu. Saha mah anak buah si Kadus cicing. Keur naon mah mentaan Rajaban cicing cicing. Jumput jeung aing di dieu cicing handapun kompor. Ai cek Pak Kadus teh ari sendalna araya guak teh di dapur. Jalmi nama teu aya Pak Kadus. Eta saha nembalan ieu mah jurig. Uyuhan mereh henteu ngakujur. Aang naon si kauntunganna udunan Rojaban, naon si untungna mantuan masjid ku sedekah urang. Maaf, keuntungan yang pertama, saat orang yang bersedekah hidupnya tidak akan pernah susah. Janji Nabi, mana kosong malun abdin min sedekah, moal ngurangan harta lamun dipake sedek. Bal yazdad balita bakal nambah insya. Naon deui hebatna ang bener eta teh melaksa kali panen berkali-kali leres margi naon cek Allah na Al-Qur'an tadi pangarsa koritos ngauskeun ayatna majaa bil hasanati falahu asyru amsalha. Hartosna wallahu alam bil murad man sing sajalma jaa nu geus ngadatangkeun geus ngaluarkeun eta si jalma bil hasanati kana hiji kaalusan. Saya bertanya, pengajian Rojaban alus apa awon? Saya apa goreng? Hampura para jamaah sadayana lamun yakin ieu Rojaban ngayakeun pangaosan yen ta bagus punten ngagungkeun Isra Mi'raj Rasul teu wae kudu ku tabligh akbar. Ibu hampura maca kitab Sirah Nabawiyah niatan ngagungkeun Nabi dina Isra Mi'rajna ibu sami terus menang ganjaran. Buka kitab Dardir, kitab Bainama, mun teu apal anu kitab konengna meuli kitab terjemahanna buka ku euceus sejarahna. Ibu terharu dengan perjalanan Rasul niatan ngagungkeun Rasul eta geus menang ganjaran. Ibu datang ka pangijeng anak yatim saurang, ceng ka dieu kasep, ceng Kiai Haji enceng aang. Ieu ngarusak ngaran ieu tukang banner. Enceng aang. Encep aang lain enceng. Aing jadi eceng gondok di dieu mah. Heuteuna naon lah lain salah panitia tukang banner salah nyetak. Tukang banner salah nyetak Masya Allah bojong pangarsanya bo diiringi segala macam itu foto ngajajarnya beresna rapian wayahna. Aing sering ceramah ka Sangyang pak saling lewat deui pernah tah aya ngabaso sisi jalan bener uing di tukang baso eta. Ceng teh aing arek teh jadi geus kagok turun. Ek jadi tukang baso ngalirik asa eta. Ay sugan rek digratiskeun malah dobel mayar 2 kali lipat harang jadah eta. Masya masih mending ku tukang baso mah manfaat jadi nyiuhan batur kahujanan. Ieu kadang-kadang ku patani dipake ngagebot aing eta. Bener teh beledag Allahu Akbar. Kadang-kadang peureus teh haja eta karasa di Bogor. Heueuh nami teh encep Cep Aang Ahmad Sutiawan. Emang saya singkat jelemana Kang saha nami sok kirim panitia Cep Aang weh ki balap muda Bogor nya siap. Kadang-kadang ayo panjang morepet Cep Aang Ahmad Sutiawan tuh ngajejer SPDI pugu SPBU aing mulin SPDI. Macam-macam lah ngaran ieukeun wae tapi ngaranna Cep Aang. Cep teh urang Bogor pangarsa. Lamun orang Garut mah nyebutna Aceng teh ka pangarsa kalanceuk ka nyebutna Aceng ka kasepuhan nyebutna Aceng. Lamun Aang eta simkuring pada jebolan daripada pesantren Cianjur sok disebut Aang we ku guru di Bogor teh diledek doh Aang teh Cianjur ieu kitu ai guru orang Bogor teh ayeuna jadi nempel di ngaran simkuring alhamdulillah tah jadi diinget wae ku masyarakat oge boga hutang jadi Aang Suran tuh inget wae. Datang malam Jumat maca Yasin Aang jar tahu meuh si Aang di Aang deui kaluar. Alhamdulillah tuh jamaah sadayana sakintena urang teu gaduh harta banda tapi hayang berjuang kedah kumaha bi angpusihim bisa urang ku diri urang ku tanaga urang ku kamampuan urang bantuan panitia ngarapihan lapanganana bantosan panitia ngarapihan jalana bantosan panitia nyiapkeun
konsumsina. Mereka lah orang-orang yang akan mendapatkan keberkahan, melaksa kali panen berkali-kali. Nah jantu ku harta banda, anjeunna bakal korban ku tanagana. Uing mah teu boga tanaga, berjuanglah dengan pikiran. Bantuan mikir kumaha cara supaya lancar acara. Padewan wawartos ka Pakadus, wawartos ka Pak RT, wawartos ka Paku, ieu kumaha acara supaya gebiar. Kumaha lamun di masjid cek Padewan teh tadi ngobrol di masjid mah kurang luas Kang cenah halamanana. Tos we di lapangan di ditu. Oh siap centep Padewan urang ka ditu kana mobil. Ulah lempang da caket ieu anjay caket nama Jalengka mah hampir 1 kilo aing ka dieu lempang. Caket ge jeung Padewan awakna ramping aing mah gendut eungah Padewan di lempang kata ieu patieup juga entong uing masya Allah tuh jamaah sadaya tegaduh tanaga bantusan ku emutan kumasangkan ieu acara lancar. Saya lihat persatuannya luar biasa daripada pemerintah desa khususnya Pak Kadus jeung jajaranna jeung para kesepuhan jeung para pemuda-pemudina. Alhamdulillah al-jamaatu rahmatun, kebersamaanmu akan menurunkan rahmat Allah SWT. Jelema anu loba ngahiji babarengan mah hirupna bakal dibere rahmat ku Gusti Allah. Amin. Cenah uing mah teu boga tanaga, pikiran oge eueuh, bantuan we ku doa. Kapanggih Pak Kadus hampurannya tahun ieu mah teu bisa udunan, tanaga eueuh, duit eueuh. Bansos ge pan teu meunang Kadus ieu mah. Nah, sama jadi mau bahan sos kitu teh. Aik mere-mere moal-moal heunya hampura Pak Kadus teu aya artosna, tapi abdi bisa ngadoakeun mudah-mudahan dina waktosna acara sing lancar. Itu pun ibu sudah membantu perjuangan mereka. Nu salah teh jadi benalu dina perjuangan. Mantuan embung, ajak korol teu daek, bebersih embung, mere sanjaran teu daek, nyiapkeun tempat teu daek. Giliran acara sukses, asa pang aingna, giliran acara gagal, nyalahkeun pangheulana, eta nu bahaya mah. Betul? Suka mencari keburukan yang ada pada diri orang lah. Sedangkan Haji Roma Irama pernah membuat lagu dulu judulnya Gibah. Janganlah kau suka membukakan aib sesama, kesana kemari kau cerita keburukannya. Semut yang di seberang lautan jelas kelihatan, tapi gajah di pelupuk mata tiada kelihatan. Ah keterlaluan. Iya. Anjir aing saminggu ngapakeun lagu eta. Entak sing bener mayarna. Aing kacepolosan eta mah hampura. Wasilak Bapak Lurah ti Sangyang eta Pak entisnya bisa panggilan ka dia alhamdulillah. Anjeunna menuju berobat bojona da cuci darah saminggu sakali pada dua minggu sakali. Doakeun nu teu darah mang sini angkat panjawat. Amin. Ya Allah ya Rabbal alamin. Berjuang ce eta jalma-jalma nu bakal digambarkeun ku Allah engkin jaga melaksa kali panen berkali-kali. Alhamdulillah. Berangkat deui Kanjeng Rasul neraskeun perjalananana. Di perjalanan Kanjeng Rasul ningali aya sekelompok manusia anu keur ngadagor-dagorkeun mastakana kana tembok dina neraka. Geus didagorkeun ancur pejir atawa ancur bucat, ancur polo kala luar, sirah geus teu mangrupa, jadi deui utuh deui, didagorkeun deui ancur lebur deui, utuh deui didagorkeun deui, jadi deui ancur lebur, jadi deui. Ma huwa Jibril, saha ari itu lalaki Jibril? Umat anjeun Muhammad, umat kaula, umat salira. Naon Jibril? Oh hebat bah Oci caang deui hujan teu jadi anjay. Tenang minta nomor Ba Oci ku aing bangga ka Bogor. Soalna Bogor kota hujan, engke mah ganti ku Ba Oci jadi Bogor kota teu jadi hujan. Mantap eta Masya Allah. Tuh jamaah nu muliakeun ku Allah. Saha umat mana? Umat salira. Naon Jibril dosana? Eta lalaki ku ampun karunya teuing sirah geus bagus didagorkeun ancur, bagus deui ancur deui kunaon? Gusti mereka lah orang-orang yang waktu hidup di alam dunia males karena sujud ka Gusti Allah, sombong ka Gusti Allah. Dibere sehat lain dipake ibadah, dibere beunghar lain dipake ibadah, dibere umur lain dipake ibadah. Pohon yen ta Allah nyiptakeun manusia sakumana Al-Qur'an, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Tidaklah aku ciptakan jin dan manusia kecuali untuk beribadah. Mereka lupa akan kewajiban mereka beribadah gara-gara perkara
perkara naon? Perkara anak pamajikan ngajadikeun jelema poho kana ibadah. Gara-gara naon? Hayang nyenangkeun nganapakoan anak pamajikan gawe nepi ka ninggalkeun ibadah. Lain punten ulah neangan nafkahna, tapi jangan jadikan anak istrimu dan harta bendamu menjadikan engkau lalai akan mengingat Allah Subhanahu. Kan kitu cek Allah na Al-Qur'an. Ya ayyuhalladzina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dzikrillah. Hartosna wallahu alam bil murad. Hai orang-orang yang beriman, janganlah sekali-kali harta bendamu dan anak istrimu, anak turunanmu menjadikan engkau lalai akan mengingat Allah. Ulah gara-gara alasan hayang ngabungahkeun anak pamajikan nepi ka ngilangkeun kewajiban. Ulah gara-gara urang neangan harta benda sampai ka kita lupa akan kewajiban. Bukan tak boleh di dunia kalian punya harta benda, tapi jangankan harta benda, engkau menjadikan lalai akan mengingat Allah Subhanahu. Tesawios-wios pangarsa hirup beunghar dari disebut zuhud teh lain teu boga dunya. Ari zuhud teh hatena henteu nyantel kana dunya. Adapun ketika di dunia beunghar lamun zuhud teu boga dunya berarti Nabi Sulaiman teu zuhud, sabab Nabi Sulaiman harta bandana loba diwidian wabtaghi fi ma ataqallahu darul akhirah wala tansa nasibaka minad dunya. Cek Quran jamaah sadayana, silahkan kalian cari untuk kebahagiaan negeri akhirat, tapi jangan pernah lupakan kehidupanmu di dalam dunia. Di dunianya butuh dunia, KBG dunia hayang senang, akhirat hayang senang, bener teu? Sugan aya di dia ngadoa kos nunya, ya Allah kajeun Gusti, batur beunghar abdi miskin, batur sehat abdi mah gering we Gusti, batur mah mulus kajeun abdi mah budug. Eta mah lain doa nu geblek nu kitu mah. Doa mah nu alus-alus, nu hade-hade karena doa ucapan adalah doa. Ucapanna sing alus-alus, da kabeh hayang senang, bohong teu mah hayang senang mah. Moal ge aya lagu India, tujhe dekha tohe jana sanam pyar hota hai diwana sanam. Kahartos teu? Ulah waka akang abdi kitu ngarti eta. Tujuanna kabeh hayang senang, berang peting gawe hayang senang, kolot budak ge hayang senang, urang kabeh ge hayang senang. Ngan senang ge eta moal datang ka jalma nu ngalanggar aturan, anu jauh ti pangeran, nu nuturkeun nafsuna setan. Tujhe dekha tohe jana sanam. Masya tong kudu gara-gara neangan perkara rizki dunia sampai orang poho ibadah ka Gusti berat. Ieu sirah dipake sujud ka Allah. Sing inget ulah sieun saepeun Kang, rizki mah geus aya nu nakar moal bakal tertuk. Hepan kitu geuning cek sepuh kapungkur geuning aya Kang kidungna. Milik moal pahili bagjamah moal palaan geus diatur ti dituna Bapak Wawan atanapi Bapak Dewan anu bager. Padewan keur disangyang mah aing disawer piraku, Bapak Dewan teu nyawer, gerak kapayun heula Bapak Wawan anu mana anu kasep anu bager gerak ka hareup heula Bapak Dewan anu man. Iya aang balap muda sono ka Bapak Dewan, cenah Pak Dewan ngefans ka uing mukaan YouTube na we piraku jelemana aya teu nyawer 100 aja. Pilih Pak Dewan, aya Pak Dewan cek aya ge nuhun Pak Dewan. Yes pokoknya mah piraku Bapak Wawan Dewan mere Bapak Kuwu henteu Pak Kuwu. Tadi mah uing di blok tejan teu menta gara-gara Pak Kuwu sorangan we ayeuna mah aya baturna Pak Kuwu. Gerak kapayun heula lamun teu nyandak artos manambut ka Pak Wawan heula. Anu mana
bapakku wusunia anu bager anu kasep gerak kaharep heula ieu ti koro aing pegat manten paku gerak kaharep heula paku eta keur ngodok bapakku didoakeun ku ang bala mudah hatur nuhun paku nuhun paku maafkan aku paku piraku ku merek kadus henteu bapak kadus Muhammad Yusuf Rasmana anu mana anu kasep bari jeung anom keneh degening bapak kadus langsung ka hareup hatur nuhun Pak Kadus. Yes pokoknya mah aing mah hari ini aku panen guys. Piraku kadus mere RT Senen Bapak Nana Mulyana RT Salasa Bapak Deden Kurnia RT Rebo Dedesta pokoknya nama anu nyawer didoakeun sing panjang umur nu teu nyawer mah teu tanggung jawab anu mana dedeh Bapak Asep ketua piraku teu mere Pak Asep gerak kapayun heula Bapak Asep ketua urang Senen batuan atuh baturan ku Bapak Maman salaku Bapak Lebe Bapak Maman anu mah beak-beak wae disebutan kabeh aduh nuhun atuh nuhun Bapak naon teh poe ieu oh Bapak Maman Masya Allah bagurnya Pak Mamannya aduh ya geuning Bapak Asep ge kalem yes pokona mah ulah beja-beja kasih cepotnya aing disawari dia ulah sok hayangan mainna oge nya siap-siap Bapak Aris Hansip ulah teh Hansip mah ripuh ulah Pak Hansip hampura Pak Hansip teu heureuy nya atuh ulah Pak Hansip piraku mending oge Bapak Haji Saganda anu mana Bapak Haji gerak kapayun heula Pak Haji ieu ang balap muda lamun teu kaharep moal diteruskeun geuning ieu Pak Haji kaharep nuhun Pak Haji lumayan Pak Haji nuhun pokoknya mah suka aku di sini iya saya Masya Allah nuhun Pak RT Senen piraku Senen mere salah satu era Bapak Salasa Rebo Kamis Jumat Sabtu Minggu nepi ka 30 poe ku aing di absenan Bapak Salasa Bapak Deden Kurnia piraku ngaran sarua jeung lurah teu mere mah atuh nya alhamdulillah geus ngarehap sih ketika menerima sesuatu terus dikasihkan di mere jangan lupa jangan mulai Asia kasih ya cukup lumayannya alhamdulillah karena asru amsalihah 10 saha ibu ya naon ti saha ibu naon ibu sahaya apa salah kina oh salah kenapa lah beh nuhun aduh hampurannya ibu aduh jadi ngarepot nu salah kina bu taharep alhamdulillah tak kitu sabarna nama para jamaah sadayananya mun sedekah teh biasana 10% potong langsung ieu teh pan 400 bere gocap kudu nama gope karena gocapnya berarti mun aing eueuh mere dia berarti mana boga utang ceban ka aingnya nuhun di saya Bapak Dede nuhun Pak Dede sing barokah Pak Dede amin ya Allah geus aing capek macan wae aing moal beres-beres ieu ngaji jam baraha ieu kasep jam baraha ieu jam 15.32 nya 15.32 aya deui nuhun isa ibu nuhun ibu mun wios ibu sakedege asal mere ibu daripada teu mere tuh lah ieu teh YouTuber tong sok dipotong sama manehnya awas eta kadang-kadang dipotong cenah mau balik teh mental lain mentaan ngarepkeun aing geus kitu we urusanna tapi saya sok bercanda sok heureuh tadi teh ngaren Pak Dewan mun uing ngahaluang maju abdi mah tenang sok sebutan we nu sieun eta mantak lamun ngambek ulah kawin ka Pak Dewan ngambek mah gue silakan heureuy Pak Dewan mudahan sing barokah sadayana amin ya Allah ya Rabbal alamin jamaah sing kahade urang dibere sehat teh ku Allah dipasihan rezeki oge ku Gusti kahade ulah berat ieu sirah urang pikeun sujud ka Gusti Allah sabab beratna sujud urang ka Allah nandakeun kasombongan urang ka Gusti cek Allah na Al-Quran mana jamaah sadayana walau anna ahlal qura amanu wattaqau la fatahna alaihim barakatim minas samai wal ardh hartosna wallahu alam bil murad jikalau saja penduduk Sunia penduduk negeri Indonesia penduduk dunia
iman ka Allah subhanahu wa ta'ala wa taqau jeung tararakwa ka Gusti Allah la fatahna alaihim barakatim minas sama maka kami akan bukakan keberkahan daripada pintu langit jeung ardun maksudna jeung bumi bakal dibukakeun dalam artian naon nu kaluar ti bumi bakal ngajadikeun urang subur makmur nu turun tina langit mau ngajadikeun bencana walakin kadzabu fa akhadhahum bima kanu yaksibun cek Allah tetapinya kalian banyak yang mendustakan akan ayat-ayat kami maka dicokot eta keberkahan diganti ku balai ti Gusti Allah kurang kumaha Indonesia digoncang ku bencana dina tahun ieu bener teu Sumatera dulur urang mudah-mudahan sing disalabarkeun ku Allah subhanahu wa ta'ala amin eta teh lain gara Allah zalim lain gara-gara Allah nyiksa ka urang tapi gara-gara perbuatan urang kene umat manusia yang tidak bisa menjaga negeri tercinta Indonesia betul coba loba sujud ka Gusti Allah wa ma kana Allahu mu'adzibahum wa hum yastaghfirun tidaklah kami akan mengadab satu kaum kalau mereka masih ada yang beristighfar sholli wa sallim wa barik berangkat deui ka nya Rasul ieu dos da masuk kana waktu asar urang istighobbi ibadah ngajam salat asar setelah acara pangaosan yang ibu yang bapak ngajam simkuring mah tadi entos jamaah takdim di masjid di deket desa Sangyang tadi bari ngantosan bapak kadus ngajemput maka kanggo nu teu acana tepan asar ngajam nah hate Gusti niat abdi tepan asar sarengsena ieu acara mun acara yang saya subuh ke asarna agak belag we asar beres subuh mah nya biasana ge sajam Pak Kadus mun leuwih teh lembur hitungan naik mah kitu tangge saja lebih berangkat deui ka nya Rasul neraskeun perjalananna para dulur jamaah sadayana di perjalanan ditinggalikeun ku Gusti Allah aya hiji isi nu geulis kawanti-wanti endah maliwarna geus bawa ngajadi endah bawa ti kudrat pamentana ngadaun sareup bibir ipis di jeruk sapasi gadaun anggeun nu sapotong pangamulir kumukuh lisna ngajarer pae mun ditilik ketigigir sinden kabeh kawarkeun sinden ulah era-era sok di sawang ati tukang ditetep ti hareup ieu wanoja gelisna kabina-bina seperti bulan purnama serina leutik mata kerut kana ati giginya berderet bagaikan mutiara bibirnya basah bagaikan manggah muda masya ngan hanjakal ieu wanoja tina beheung kana dampas sampeanana dari leher sampai ujung kaki hanya saukur kulit jeung tulang teu aya dagingan rusak teu aya lawanna mahia Jibril saha itu Jibril umat salira Muhammad umat kaula umat salira urang mana Sunia ulah atuh Sunianya orang blok Taman Baru iya tuh komol orang mana Jibril orang di dunia Jibril naon dosana nyaah teuing dedeh teuing eta awewe ari wajahna geulis teu aya papadana tapi awakna hancur lebur kulit jeung tulang eueuh dagingna eta sugan awewe tara salat Jibril getol netepenana Gusti ulah wakanu 5 waktu sadinten qobliyah ba'diyah duha sunnah hajat tahajud di damelan sugan eta awewe tara ka Mekah Jibril 5 kali ka Mekah na oge Gusti Haji Muhyiddin mah eleh Haji Muhyiddin mana tukang bubur naik haji ning maneh nyaho Jibril kiai na we nu gebleg Gusti da eueuh na kitab nama ngomongkeun Haji Muhyiddin tama aing nambahan saeutik tong diasupkeun kana YouTube Jibril sugan eta awewe tara zakat anjeunna mah zakatna ge lain saukur zakat nu diwajibkeun satahun sakali anjeunna mah Gusti sodaqoh ge unggal dinten sugan eta awewe tara ngaos Jibril tara ngaji ka majelis taklim getol Gusti ngaosna si eta mah mangkat Minggu balik Sabtu atuh geningku hebat-hebat teuing amalna mah Jibril tapi naha ku Allah disiksa kunaon atuku akitu bisa ditanya ku salaki mamah ngaji menang naon kunaon atuh gitu kunaon disiksa Jibril eta wanoja jalaran keur hirup di dunya eta wanita jadi seorang istri nu teu daek maturan salaki lamun keur emam Gusti ngorecet-recet yo ngarambek ka aing tiung hejo eta anu kitu aya loba awas ka hade ibu ibadah ece ngambang lamun can menang ridho nu jadi salah syarat wanita ke surga 1 turut ke Allah jeung Rasulna nu kadua nurut kanu jadi salaki
surga bagi seorang istri itu udah bukan pada orang tuanya tapi kepada suami. Nah surga nu aja disalaki 2 hiji kolot 2 mitoha nangan ibu geus teu diinung bapa surgana aya dinu janten caroge. Mantak lamun anak mah di telapak kaki ibu, kalau istri telapak kaki suami. Maka bisi salakina najong antep tendangan ti surga eta gitu-gitu ge. Keblek jeung ibu teh aing disiksa di surga mana nyeri. Masa kumata ka surgana babari awewe mah lamun daek nyium kening suami pahalana sarua jeung nyium hajar aswad. Komo mun salakina hideung aduh anggap we buka Ka'bah di imah tersebut teh kecrok bari tawaf labbaik Allahumma labbaik incer hideungna labbaik la syarika lak labbaik innal hamda wa ni'mata lak wal mulk la syarika lak bismillahi Allahu akbar salakina huai wah pamajikana utah nah cenah euy Ka'bah aing mah bau bawang awas ece mun salaki ibu datang papa gendugi kalawang jemput kumana nu senang bari taros naha akang damang ocok ketara sabodo teuing parah tuh nya masalaki balik ti kebon assalamualaikum waalaikumsalam akang balik neng geus nyaho nyaho ti mana bauna ka ambe bau naon bau kentang sama awas gitu dosa eta kasalaki ngahina naudzu tuluy bukan bajuna kipasan atu awakna lapan eta kesangna bari taros naon kahoyongna ocok ketara sabodo geus 2-0 teh ya ilah aing mangga spiraku jadi 2-1 apa 3-0 ya. Coba yang ketiga jawab dengan jujur, sajujur-jujurna. Naon sinu ditaros kasaroge ibu, badekah petani, badekah bos sayuran, badekah jadi tukang ojek, badekah tukang dagang, badekah supir angkot, badekah simkuring mubalik, badekah Pak Kuwu, Pak RT, Pak Kadus, sami yang namanya suami ingin dihargai. Cukup 3 pertanyaan untuk menghargai jerih payah mereka membahagiakan anak istri. Naha akang bade ibak heula, naha akang bade mam heula, naha akang bade bobo heula neng mas lalu sadia ocok ketara agelo atau non osok nah mah pilang bara suami datang teh sambut dengan senyuman komo digoda dengan lagu India mah ha ha cek salah kena si kajol ieu mah cokotan cokot paculina beheungna hamko hamise curalo tunda pacuna ku urang tilme kahitem cut falo bukaan bajuna hamakele hona zain durutumse hona zain 8 kesangna fasao gale silagalo fasao gale silagalo ibu ngaguang ha na taros na naon taros kang witi kebon capek lelahnya kangnya bade ibak heula moal disayogikeun ku neng hoyong cai naon ibakna apa cai tiis apa haneut kumaha mun ngagolak wae kang sakalian tuh salah kerek balik mangkat gawe teh taros akang engke beurang ka kebon ka sawah hayong diantara naon kuning hayong dipasakeun naon kuning sok nyarios kuning disiapkeun akang sing fokus we macul di kebonna neng nyiapkeun ka hayong akang hayong emam naon akang poe ayeuna salaki nembak ku lagu India tempe digoreng tahu dioseng lalabna bonteng asina geheng tambahan tumis kangkung da asina ge tutung gera bawah kasaung bisika buru pundung tong hilap ngadoa
Allahumma barik lana bima rozaqtana wa qina adzabannar hamko hamise nugelo nugelo gitu mah masya ya madaek nyuguhan salaki kumaha duitna duit keur loba manja nyapukun imah ge ngagoda hanya dia Yadi Mamat Yadi hanya dia yang ada di antara jantung tempat kumanja, tempat nyarin, tempat curahan hati yang damai. Entah apa, bagaikan kayu basah dimakan api curi, api cembur. Nggak tinggal garu-garu lah. Mohon maaf lamun diadu kencing si paren juara hiji aing lah rusak. Masya giliran we paku pakadus eta duit geus teu aya salaki. Wah hasil kebon kurang bagus. Di imah mah peus ya. Nyapukeun imah bari ngutruk sungutna. Sapu beak kenep parotong. Jadah emang nage. Boga salaki teh teu mikir tiba heula. Ngajedog di imah teh molor we hayo. Mencuk orang mah hasil tani goreng teh usaha mikiran nu sejen yangan bagus ih molor we hayo. Ngacedog di imah udud teu eureun-eureun udud isukan mah ku aing tiang risik di bakuan ku aing kenyot nyetrum modal salaki kitu mah geus pi omongeun boga salaki teh salah milih aing mah nu kitu mah nikah aing jeung padewan baheula atuh ngamuk pamajikanana ngamuk-amukan karesal boga salaki teh boga imah teu kaup diempel kotor deui hese boga salaki cokor kebo mah muka mana-mana nyeker we salaki mah ih ampun teu betaheun make sendal kamari mah ngerakeun salat Jumat mangkat teu make sendal balik mah moal sendal coba teu anu kitu aya hati-hati ibu mahampura engke geulis awajahna tapi ruksak awakna lamun can meunang ridho tinu jadi salaki insyaallah mudah-mudahan salakina soleh istina saroleha amin ya Allah ya robbal alamin mi'raj rasul ka mana ka Allah berarti kitu mah Allah aya di luhur sanes Allah mah tidak butuh dengan tempat laisa fi zaman wala yaudu alaihil makan Allah itu tidak terikat waktu jeung teu butuh kana tempat teu pati-pati jelema anu manggil misal nasim kuringnya tepati-pati setiap dipanggil ku seseorang yang datangna sarua jeung nu manggilna kieu ceuk akal nama lan pati-pati rasul dipanggil ka luhur Allah aya di luhur lain Qasim kuring aya dipanggil ngalangkungan nu punten panitia mah teh nu nelpon Qasim kuring palurah entis nu nelpon apakah uing ceramah di luhur panggung aya lurah entis aya di panggung pan eueuh ya teu aya eta teh ka manusia komo ka pangeran anu laisa kamislihi syai'un tidak ada satu perkara pun yang menyerupai Allah subhanahu ngan yakin rasul dipanggil ku Allah nepina ka Allah sabab Allah nu manggilna ngan perjumpaan Allah dengan rasulna geus ulah dipikiran ku akal tapi tarima ku iman urang sadayana rasul sujud payunan Allah cengkat dina sujudna rasul ngucapkeun salam sok diaos ku urang dina salat at-tahiyatul mubarakah sholawat thayyibah dijawab ku Allah assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi Rasul ngawalar deui da inget kanu ngajajabna para malaikat assalamu alaina inget oge ka urang umatna wa ala ibadillahi ditaros ku Allah hayang naon anjeun Muhammad ilahi anta maksudi warido kamatlubi atini mahabbataka wa ma'rifatak ya Rob engkaulah tujuanku ridomu yang kucari teu hoyong nanaon Gusti berikan aku cinta dan perhatianmu jawab Allah aqimis shalah adegeun salat maka lamun urang ngadegeun salat insyaallah hirup urang dicintai dan diperhatikan ku Allah subhanahu wa taala amin ya Allah ya Rabbal alamin 1 jam setengah sim kuring ceramah hampura para pajamaah sadayana ti dieu langsung bade ka Kuningan jadwal di daerah Kuningan nanti malam dan pulang dulu dan malam Jumat mahnya kudu balik jadwal ngecas arek dibawa casana tadi anak dibawa casana berat pan itu mah 50 kilo casana mah berat
Mentak mudah-mudahan sakade ya khususna masyarakat Sunia khusus blok Taman Baru hirupna sing tarambih barokah tambih manfaat. Cikuray gunung cikuray urang dia anu bager iraha kajampang deui paturai mah urang paturai insyaallah patepang deui insyaallah patepang. Satu pantun penutup tuji sim kuring caladi entepna upih cakakak nangkring nakawat. Bapak Kadus, Bapak Ku, Bapak Wawan, Bapak Dewan sareng jamaah panitia sim kuring pamit bade uih geura siapkeun eta berkat gitu. Hadanallahu wa iyyakum ajmain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.